ngemandak ridho Allah fi ridho walidain. Ridho Allah terletak pada ridho indung bapak. Indung bapak ridho, Allah ridho. Indung bapak ridho, Allah mau ridho. Ridho Allah fi ridho Allah. Kanjeng Nabi teh minta kepada inung pemimpin kufar saksi andai kata aya ulang ilu aja Muhammad lantaran nyana ngabohongkeun ka ayat teu percaya kana akhirat ulah ilu jeung dukar itu maneh bae itu bae ulah hiji. Masya Allah, Al-Quran tegas kuarikul Muhammad bejakeun ku anjeun ta'alau teh maksudna ngagerokeun ngan ngagerokeunana nu ngagerokeun di luhur nu digerokeunna di handap eta ta'alau heuy yo ka dieu yo nyanana di luhur gunung misalnya di Gunung Santri gitu jelema di handap woi ka dieu yo asalna ta'alau mah nu ngagerokeunna di luhur nu digerokeunna di handap. Yo ka dieu yo kula di dieu ka dieu dek naon dek di balik penerangan aslina mah kos kitu tapi nu dimaksud di dieu mah lain kitu nu penting mah ieu ngagerokeun dek di luhur dek di handap kok di handap si bakepar perjalanan di luhur anggap jelema du di handap teh jelema bidug nyawa si bidug. Jadi bidug teh geus teu ngadengenan naon teu deuleunan naon bidug ngaranna. Aya piteuk los cicing bae, laler los cicing bae bidug ngaranna eta. Katirisan tilok make baju bidug ngaranna eta. Kapanasan make jaket tilu rakep bidug eta mah kos kitu ngaranna. Eta tah jelema bidug. Tah eta gerokeun tah nu kos kitu tah seakan-akan nyana teh di handap. Urang nu ngagerokeun di luhur kos mah bidug. Dengan adanya nah iya ge sarua ta'alau kadar ieu cek Kanjeng Nabi hei kafir kadar ieu seakan-akan nanya kapan eta kafir teh mah deuk naraon ieu kami kadinya teh dipanggil oh nu mantak dipanggil teh atslu ma harrama rabbukum alaikum kaulah bakal nyebutan macakeun hukum-hukum anu diharamkeun ku pangeran aranjeun kabeh maneh teh ngomong nang di pangeran yo aya hukum keputusan ti pangeran ieu nu bakal dicaritakeun ieu dengekeun aya sabaraha Ahmad aya 9 bakalna 5 jelas nu 4 samar 5 jelas 4 samar dijieun di 2 ayat si coba kumaha man cek Abu Jahal kami hayang ngadengekeun instruksi ti pangeran ya dengekeun nya mana nomor kahiji alla tusyriku bihi syai'a Allah ngainstruksikeun ka aranjeun kabeh dengekeun ku cili maraneh kabeh nu 5 perkara nu jelas teh nomor kahiji ulah sok ngamusikeun ka Gusti Allah saeutik ge ulah aya syirik oh sugan teh naon mah sia menyinggung aing teh ulah aya ngamusyrik kok bisa kos kitu sih man kunaon eta cek pangeran kieu cek pangeran neuk pangeran mah ka Allah bae ulah sok make Uza Manat Lata kan ka pangeran mah teu kadeuleu cek yana gaib pangeran mah kami ge percaya aya pangeran teh ngan atukan urang kulantaran gaib hese geus bae make nu aya heula nu kadeuleu ieu teh pangeran tuturunan kapan ti karuhun urang kadeuleu atuh tinggal disuguh bae. Justru etalah instruksi ti Gusti Allah nomor kahiji alla tusyriku bihi syai'a ulah musyrik nomor kedua wa bil walidaini ihsana ay ahsinu bil walidaini ihsana nikmat nu panggedena
iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matak dijieun nomor hiji alla tusyriku bihi syai'a. Nomor kedua kanikmatan teh ayana urang. Diayakeunna urang hakikatna ku Gusti Allah, tetapi melalui hikmah sabab menang indung bapak urang. Bayangkeun ku otak urang coba cek Kangjeng Nabi. Urang ti eueuh aya menang hikmah bapak urang totoker tengah peuting nandean indung paparahuannya beres di kelebu. Sorry ya, gimana nu ti kelebu? Tah beres ngandung. Apan eta mamawa maneh 8 bulan galibna, bayangkeun kota. Naik kana puyeng, naik kana ceuli tarorek, naik kana irung, naik kana bibir, teu ngeunah dahar, teu ngeunah nginum. Nu mantak nyana raba-raba mana nu ngeunah cak nyana, neuleuh buah ngora cak nyana pasti ngeunah. Neuleuh cau ngora pasti cak nyana ngeunah. Neuleuh jambu ngora pasti cak nyana ngeunah. Neuleuh tai ngora pasti ngeunah. Mun sanu ngora-ngora lah. Eta kan diicip-icip. Kunaon eta? Aya manehan kan di jero. Terus 3 bulan, 4 bulan rada deres, mulai rada ngeunah deui dahar. Deka mamada ge make diperhitungkeun moalah lantaran ieu keur hamil, ieu keur ngandung. Pan eta di jero beuteung keneh geus deudeuh indung teh. Dek kondangan ge itu ulah lah cek bapana. Emang kunaon gitu? Ulah ieu baja deket ya, ulah deket ge. Emang kunaon gitu? Besi kumaha meureun di jero anak lain. Emang kumaha? Teu bagus ka deuleuna. Kunaon gitu? Lantaran di deuleu dihareup sakumaha jelema anu melendang. Deuleu di tukang gitu bagusna. Nu jelas papan lain kitu. Nu jelas mah lain kitu, deudeuh ka anak. Besi kaganggu. Dek nginum ieu ulah lantaran besi mabok di jero, dek ngadahar ieu ulah besi mabok di jero. Dek sare dek naon ge masih diperhitungkeun di jero beuteung keneh geus diperhitungkeun ku indungna. Masyaallah. Mulai ku ari ke-9 bulan geus siap-siap dek ngalahirkeun antara 2 pae hirup jihad jana ya Allah ya Rabbi. Embung disesar lantaran aya lawang nu khusus. Nu mantak embung disesar lainna naon mahal 12 juta. Sedengkeun ieu kan kemampuanna ngan saukur 1 juta 2 juta dipaksa ku dokter kudu disesar bae. Zolim dokter. Zolim dokter. Nu mesti ulah disesar mah haram disesar sebab nyesar mah ngarusak. Alamun geus mesti terakhir kakara tuh masalah. Lawangna teu bisa, teu mampu ngaluarkeun lantaran ieu adalah melebihi kapasitas. Sebab waktu asup nama leutik kulaun keluar jadi gede. Nah iya melebihi kapasitas. Tapi kakawasan Allah jangan keluar bae. Keluar bae. Nu asup mimiti leutik, keluar gede. Masalah. Masalah teh maka suruh jadi pikiran ulah. Urusan kakawasan Allah apa? Warinya ngabeten ngaheujeun borosot alhamdulillah anak aya langsung kunyana dipandian kumah dukun dan sama disusuan teu meunang aya nyamuk teu meunang aya naon digebegan kunyana kaganggu sare indung teh pikir ku otak coba aduh langsung nyusu langsung nyusu menang sababaraha peuting mah 2 nu nyusuna seuris ya mah heran aing mah nu hiji orok nu kumisan teh mah Pak eta masyaallah nu pamalingan si euneun teh cek pamalingan budak eta mah nu nyusu kumisan orok na bae kumisan komo bapana budak. Bayangkeun indung masyaallah terus beuki gede beuki deudeuh beuki nyaah beuki gede kuari terus bae diisangan dipandian. Waduh eta indung ya Allah ya Rabb.
Bapak neangan ka pabrik neangan ka pasar jang meuli susu jang meuli ambet jang meuli naon indungna ngurusan di imah bayangkeun indung bapak emang kumaha gitu ya Allah ya Rabbi. Nah kuari geus mulai eleng-eleng kokorondangan dan lain sebagainya tetep bae mana sing hade budak beusi kahau sing hade beusi kahau sing hade eta kan ku deudeuh-deudeuh ka anak sing hade kuncian emang kunaon itu di tukang empang pan kayak ngagejebur ka empang deui kajenting bapana ka empang asa ulah budak tolol teh indungna deui ngomong emang kunaon gitu bongan nah, pasti aya nanaon ye pasti aya nanaon ye sekali dia coba ngomong dah budak mah ulah ka empang aya bapana kajeun kena ngagejebur nah emang kunaon gitu tilok balik berarti nyandung ya bebeja keur nyandung di mana aya lalaki bebeja nyandung atuh meureun mun bebeja teu diizinan sih di mana aya ginian ngomong nah tuh langkos gitu nu tenang atuh ngomong sok kitu mah tenang lah lo budak hese ngomong jeung nyandung mah teu kaharti kitu ku urang aduh lamun hayang nyaho jati diri urang nyandung coba ge hayang nyaho jati diri urang nu asli da nyandung beres nyandung mulai guys tuh dulu setan datang nyaho asli da urang setan berarti padahal eta kiai tetep ku pamajikan di setan-setan tuh setan datang tuh eta nyaho asli da urang cangkilan kiai di setan-setan ku pamajikan atuh komo tukang karung mah bae juri geledegan aduh geus teu kuat karo jandung geus di setan-setan di juri-juri kurang asli da urang kanyahoan ku ari oh berarti aing setan tah maleureun ngomong mah maleureun tilu bacem hiji jeung nu dicandung moal aya anggeus-anggeusna ti isuk datang ka sore datang ka isuk ge moal putus nomor kadua nu susah nya nyaritakeun ka susah moal anggeus-anggeus nomor katilu nu gede hutang moal anggeus-anggeus moal aya anggeus-anggeus paeh bae eta mah geus nah ini Allah tusiku bi syia. Nomor kedua bayangkeun lantaran indung ti mimiti ngandung ngalahirkeun ngurus nyusuan dan lain sebagainya datang ka onggong-onggong dan lain sebagainya tetep deudeuhna ka anak bae deu ka mamana ge moal anak deu ka mamana ge kela beusi anak aro anak we ya anak maka instruksi ti Gusti Allah wa bil walidaini ihsan sing boga gawe hade anjeun teh ka indung bapa ihsanan kalawan hade nu nya ulah nyentak ka indung mah ulah marah ka indung bapa lantaran nyana nu jadi sebab ayana urang ngemantak ridallah fi ridal walidain ridho Allah terletak pada ridho indung bapa ridho Allah ridho indung bapak ridho Allah moal ridho Allah fi ridhal walidain masyaallah dua nomor katilu wala taqtulu auladakum min imlaq kalakuan nomor kahiji baheula ku parmekah teh musyrik nu mantak cek Gusti Allah ala tusyriku bihi syai'a nomor kedua kaindung bapak teh sogol urang Arab mah nu mantak diinstruksikeun ku Gusti Allah wa bil walidaini ihsana nomor katilu kalakuan urang Arab teh mun boga anak awewe teh asahina sangkilang kukumaha ge tetep bae kunyana dibungkus hirup-hirup dikubur atawa mun boga anak teh lantaran ieu kehidupan teh kurang pati mantap can mapan lahir deui ka dunya teh kubur besi ngabahayakeun ka harta susah nu mantak instruksi ti Gusti Allah hei urang Arab cek Gusti Allah macam begeun wala taqtulu auladakum min imlaq ulah rek ngabunuh anak kulantaran rempan sieun beusi pakir kulantaran
lantaran di dieu teh aya min ajli imlakin beusi fakir lain ngabunuh langsung dikubur bae kumaha kuari lamun digugurkeun beusi fakir sarua bae membunuh ngaranna atau kuari mah azlu bae azlu di azlu teh artina begitu dek keluar cai mah dicabut beusi anakan emang kurang gitu lah can mapan dia besi fakir sarua jeung ngabunuh azlu eta nomor katilu ditahan ulah kena boga anak cukup 2 saja masuk kabeh lain kabeh kabeh cukup 2 emang kurang bayangkeun coba orang kan hanya jadi karyawan yuk atuh kan pendapatan saya kan orang lah imah ge can boga ieu motor gen kreditan kumaha lamun timbul anak deui ya pokoknya mah besi susah lah ka dituna tah eta kos kitu teh ngabunuh ngaran dilarang ku agama kabeh larang ku agama mun sieun fakir azlu dilarang ku agama besi fakir mah sieun besi fakir mah kemudian atuh ayeuna mah kitu komo ngabunuh langsung mah menggugurkan besi fakir haram ngabunuh sarua bae aya nu ngabunuh geus kaluar aya nu ngabunuh di jero beuteung keneh aya nu ngabunuh tibahaneun sarua lamun elatna min imlak besi fakir tetep pembunuh keneh bae ngabunuh keneh bae haram hukum emang na urusan rizki kumaha kitu cek Gusti Allah nahnu narzuqukum wa iyyahum Muhammad bejakeun ka para kupar-kupar Mekah kunaon make jeung sieun fakir endahan dikubur hirup-hirup atawa diazu dicabut teu diasupkeun ka peranakanana atawa manehanana ditahan peranakana supaya ulah boga anak kabeh ngaranna nahnu narzuqukum kaula nu agung anu ngarizkian naranjeun kabeh wa iyyahum jeung anak emang maneh kitu nu ngarizkian kaula nu ngarizkian urang makan kurang percaya ka Gusti Allah kurang keyakinan ka Gusti Allah Gusti Allah ngajelaskeun wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha Al-Qur'an teh tepati-pati anu lempang kumalandang di luhur bumi kecuali Allah nu bakal ngarizkian wari aya surat ti bupati mun maneh jadi PNS bakalna ieu aya gaji eselon 1 sakian eselon 2 kadia eselon 3 sakian eselon 7 sakian emang aya kieu diayakeun bae lah pokona eselon 7 ge tah eta berbagai golongan-golongan 1 2 dan sekian guru golongan 1 sekian 2 sekian 3 sekian eta keputusan tah geus kuari diadukeun percayaan keneh ka Gusti Allah apa percayaan keneh keputusan bupati ternyata percayaan keneh ka bupati padahal bupati ge menangieun Allah paeh saruanya lagi tapi kurang percayaan ka itu aduh aing mah dieu besi teu digaji dek terus bebe digawe pokoknya besi teu digaji rempan aing teu asup di ngaguruan asal dipecat aing mah ke gaji aya ti Gusti Allah mah ieu acak Gusti Allah aing nu ngarizkian sia mah ibadah bae ka aing sugan boga kasieun henteu teu salat atuh biasa-biasa bae tenang-tenang bae kalem-kalem bae teu puasa tenang-tenang bae tapi ku Allah dirizkian bae tah ieu urang mah percayaan keneh ka makhluk dibandingkeun jeung ka Allah nu mantak ipis jasa iman entek terus aya pendidikan tasawuf maksudnya supaya keyakinan ka Allah mantep dididiklah supaya bergeser keyakinan teh ka Allah setik supaya pol ka Gusti Allah engkena boga pol ka Gusti di berbagai bab ieu keur bab rezeki bae polkeun ka Gusti Allah mantak lamun geus bisa pol ka Gusti Allah ti eueuh ka aya nang Allah kuari aya diurus ku Allah rezeki teh ya geus ditulis memeh urang lahir geus maksum berarti kan geus aya bagianana nu bakal ka urang moal bisa ku batur nu ka batur moal bisa ku urang andai kata ku kumpulan sadunya deuk meunangkeun nu lain urang moal bisa
nu lain jatah urang kumpulkeun jelema sadunya supaya ka urang moal bisa, nu bakal lain ka urang tarik ka urang moal bisa, nu bakal ka urang tahanan ku sadunya moal bisa datang bae tah supaya keyakinan kos kitu abe mantep ibadah ka Gusti Allah. Iyalah tasawuf ngaranna. Mulai urang boga keyakinan ka Gusti Allah. Geus aing mah dagang moal tani moal deka Allah bae. Ayat itu masalah ayat sesuai mah jeung kelas tak masalah ngan ayat sesuai jeung kelas ulah cek majikanana ka pan teu ka warung lah ka Allah bae pasrah ngojek atuh ka tah ngojek ge sarua atuh kurang pasrah ka Allah pasrah we ka Allah capoe dua poe ka ieu urang teu dahar geus kumaha Allah bae kieu bae tuh ka aing geus kos kieu urusanana kakak-kakak tuh ka Allah kula mah deuk balik itu ulah balik bah mong kuda atuh aing butuh pan ka sia tuh aing dibutuhkeun jak nyana aing di paraban teu eta aing paraban urusan Allah aing butuh urusan aing puyeng jak nyana ieu kakak eta kudu ngaji deuk nasawuf deuk norekat kudu ngaji lamun teu ngaji cilaka saya pendidikan khusus supaya mantep keyakinan. Nah, urang mun nyaritakeun keyakinan loba macam-macam. Ieu mah carita nu luhur Abu Yazid al-Bistami lepas kutubul aulia ngan memehna nyana zuhud. Geus jadi raja zuhud. Kapanggihlah jeung Ma'rufil Qurhi. Assalamualaikum. Salam. Maneh datang ke mana ka zuhudan maneh cek Ma'rufil Qurhi cek Abu Yazid kieu kulama zuhud teh coba tanpa ayat terbersit di hati ngahayang-hayang boh usaha boh tani terhadap dunia bagus aya bae di dahar eueuh bae sobar eta kitu kula mah sakitu cek Ma'rufil Qurhi anjing kula ge kos kitu ambo cek Abu Yazid anjing ge kos kitu di negara kula mah aya bae di dahar eueuh bae nyada sabar paling ngelel we tah anjing ge kos kitu berarti maneh mah zuhud ka karang datang ke kos anjing ya Allah atuh kudu kumaha kieu nu hebat ulah hayang kana dunya di mana aya bikeun ka batur di mana eueuh sabar atuh pae cekeun datang ka kos berarti can kuat maneh tah jadi Ki Abu Yazid al-Bistami jeung Ki Ma'rufil Qurhi eleh luhur dina zuhud ku Ma'rufil Qurhi lantaran cek Ma'rufil Qurhi zuhud nu asli mah kos kitu aya urang sakadar icip-icip bae sasana bikeun ulah datang ka diendekeun di iman eueuh sabar deuk sabaraha poe bae paeh geus bagian ti Gusti Allah kuat teu maneh kitu lamun mah teu kuat cara tadi aya di dahar eueuh sabar aya mah di dahar sakayang eta mah anjing ambo cek Abu Yazid al-Bistami poar taat kula ka anjeun ngaguru nu mantep tak kurang lamun ka Baghdad aya kuburan Abu Yazid al-Bistami Ma'rufil Qurhi Ma'rufil Qurhi mah misah Junaidil Babagdi Sisri Sikti ngahiji di dinya Abu Bakar Shibli misah ka Baghdad jadi kabayang kuburan-kuburan kutubul aulia Masya Allah aya deui jelema ibadah ka Gusti Allah lepas tina segala dunia sapoe di gunung dua poe di tilu poe geus mulai rada kaluar kesang tis opat poe geus leuleus geus kicep lima poe geus rada ngalungsar ngadoa Gusti pancena jak Gusti mun yakin bakal dirizkian pancan aya nu mawakeun keneh bae cak Gusti Allah eta siapa ibadah zuhud yang aya nu mawakeun tolol ulah piceun eta piceun teu teu geus aya nu mawakeun
mulai ka 7 poe geus leuleus jasa ngadoa deui Gusti abdi mah teu yang dibawakeun ku malu kayaknya dibere langsung bae ku Gusti cek mun sangu-sangu mun roti-roti langsung di Gusti ulah make makhluk geus ngadoa kadalapan teh can aya keneh mantan telat amat cenah kaburu pae hasan aya Gusti ka 9 poe ngadoa bari ngedeng Gusti iya ka makhluk dengan ka Gusti mah pandap nyantel terus ieu mah geus teu daya teu upaya ieu mah abdi mah ieu asana sapoe ieu ku Gusti teu dikiriman abdi mah paeh tapi kumaha Gusti bae endahan kieu ilhamna ti Gusti tek rizki maneh poe ieu aya ngan maneh kudu ka kota leupangna geus teu kuat deuleu ku maneh ka luhur di deuleu tuh geus dibukakeun kasap berarti di deuleu di Lauhil Mahfuz bener rizkina aya di kota bakal nu mere ngan nyana kudu ka kota lain ti kamari ada aya keneh tanaga itu kuatnya saya kulantaran tulisan ada di kota ya nyana ngorandang ke kota ngorandang ke kota datang oge ka kota sejuk di kota ki bener teu kebal teh aya nu mere sangu sapiring cai na sagelas gegeran diinum di dahar seger alhamdulillah ngadoa Gusti pan Gusti mah maha kawasa atuh endek kadatangkeun rezeki mantak naon di gunung di leuweung kudu abdi ka kota capek ih make kudu ka kota keneh bae haju eta make leungeun manusa tah abdi nu teu resep nama hayang langsung ti Gusti gegedebug kitu tah mun roti-roti blug ka handap emang pikiran urang ge kos karar itu eta pikiran urang teh majar urang mah ibadah teh kos kitu cek Gusti Allah gimana encan wajar jadi wali aing ku ari mah ulah wa kazuzuhudan kaleuweung cek ngana maning mondok heula bae santren tangan kiai can kailmuan ku sia ilhamna maksudna kos kitu teh ulah wa ka gunung kaleuweung lantaran ilmu kurang moal saimbang ke lain jadi wali mikung sia ayeuna neangan heula guru neangan nyana guru kebenaran eta lah di antara dua Bu Yazid Al-Bistami Syekh Ma'rufil Qurhi jadi ngaguru deui tah teu bisa nu bodoh mah di bawah zuhud teh teu bisa nu bodoh mah pan ari anu pinter mah rezeki mah geus dibagi kekilitrikan mah kekilitrikan bae tetep jatuh ai lain encan wayah mah tetep teu bisa boro-boro jauh nu geus di bibir ge ai lain bagian urang mah kapan ku kotok jago dipacok sok tinggal urang mah naleungkeun yo sia geus di bibir aing tah kan urang keur ngadahar jagong aya kotok jalak tek eta mah percis teh mah kos calo duit mentaan ku babaturan set atuh lain milik ulah motor lain milik urang dibawa ku pamalingan nah ige supaya teger dina ilmu urusan kazuhudan masantren heula mantak moal bisa jelema diangkat jadi wali lamun teu masantren moal bae ka jadi kuku make kajen teuing nya di Trisakti di UGM misalna yeuh kuliah mana selain kuliah de kuliah lah pokona geus di mana tuh di IAIN misalna terus moal bisa lain jurusan kawalian tamah hanya ilmiah jang praktek lah kudu di pondok pesantren jurusan ilmu kawalian sakola tetap kudu mondok gak bisa nyana guru kaditu kaki Ma'rufil Qurhi orang datang cek Syekh Ma'rufil Qurhi ahli zuhud bantak datang ka dia aduh aing nanaon encen ge ngaguru geus disebut bantak aing sia di leuweungnya hampir paehnya sia ngadoana teu beres kan bisa kanyawan abdi ngadoa teu beres Allah bebeja ka aing amo sakit luhur amat sih mau parai urusan ada jeung Gusti Allah amo
murikak bulunya lagi dikak bulu tapi tetap jangan percaya ceknya mainnya Allah ngobrol jeung nyana orang lah menceritakan kawalian teh kos gitu jadi kadang-kadang hayang seuri kadang-kadang oh ya eta pendidikan apa gitu jangan percaya coba aing dek mempercayakeun aku supaya aing yakin ternyata di luar gegerentesan beta kos gitu tah cek sama doger teh percaya ka aing murid berangkat ayo dek mana ngayakinkeun sia teh yakin ka aing kan kanyawan wah beuki sieun wae ayo dek mana ayo tuturkeun sok loba omong ulah mata tanya ayo aing boga babaturan datang ka ieu mah babaturan wow sono biasa adu tangkep dah atuh kadatangan ku Ki Marupil Qurki pohar jasa cali terus dibagiakeun cai kopi dan lain sebagainya ke ulah ka mana dahar akhirnya bener sate daharlah tiluan nu boga imah Syekh Marupil Qurki jeung murid anyar zuhud bantat teh dah cek Syekh Marupil Qurki dah ka muridna kan lamun can izin ti guru moal dah begitu Syekh Marupil Qurki ngadahar sate hiji ngahanem lagi didelegeun kuduaan pan teu didaharnya ngan hiji doang dikuyah-kunyah ku Syekh Marupil Qurki endah dikalo aku ke sekolah pada pamit baik sok dahar belum pamit atuh geus pamit tinggal nu duaan urang cenah ieu ngadahar sate sakilobana itu teu ngadahar urang ngadahar dilojokeun ieu pan teu beres sih berarti sate teu beres ya kajian kuku bahagia sebab Syekh Marupil Qurki mah lamun beres mah sok dahar bae coba urang tes datanglah ke tukang sate Waalaikumsalam ieu sate kan geus dibayar gak masalah sakian teh mbena nang ti mana menang meuli nu bener ya bener dang meuli nu bener ya urang mah lain lalagaan urusan mayar 2 kali 3 kali masangan dek dicek ieu embe naon nu sabenerna pan bisa marah gitu kula kadatangan guru kula Syekh Marupil Qurki kemudian dahar haji eta satena kunyana diicip-icipna ngajadi balangkeun teu mungkin lamun ieu teu bermasalah masyaallah hampura cenah kula can tukang sate emang kurang gitu embe paeh ku kula di sate cak anu bantat juhud teh nyahoan kitu cenah tah guru urang embe paeh teh embe nu teu dipencit di sate ku kanyahoan pan urang mah eta mun lamun urang bae terus bae teh ya urang ada bangke kan tuh atuh pati bangsa beungeut-beungeut ku sare teh nyaho pan atuh teh nyaho urang biasa bae dek bangket teh dek naon pokona mah 15 tusuk aduh atuh mamang teh kunaon kitu ka tukang sate teh hampura geus pokona mah jadi kula yang gede untung aya embe paeh anyar kanyawan lah geus di sate bae guguran datang ka Syekh Marupil Waalaikumsalam dek nyaritakeun embe paehnya ceun geus Yahudi bae teh cak muridna teh cak muridna mama geus kula yakin ka mama yakin jasa geus kula bakal ngaguru jasa dek ngaguru lantaran geus yakin jasa ngan ieu bae eta nu ngabejaan sa Allah maksudna nu ngabejaan Allah teh kumaha aya atuh mah aing mah ngobrol terus jeung Allah oyang cenah ieu kos gitulah kutubul aulia lu anta geus hese jaritakeun ada nyana komunikasi terus bae jeung Allah menginum sangat tadi dibejaan ku Allah bedahar dibejaan ku Allah antara halal jeung haram menang ti mana dan lain sebagainya tementak sok aya ngaweleng wedek dahar ge kieu bae ge beusi di lembur urang aya ngaweleng kieu tah bawa ka grogol eta edan anyar eta
ayo sekelumit nyaritakeun tentang wali Allah pohara jas nu bodoh masa dek dijadikan wali bodoh mentek mun hayang urang diangkat boga derajat tetep kudu basantren teu bisa tuh basantren cenah basantren modern teu bisa masantren modern lain ulah teu sekedar ilmiah jangan ramekeun negara urusan politik da jurusan-jurusan urusan agama ngan endek ngajurus ka derajat mah salapi teu bisa di modern lain ulah modern teh ngan sebatas beung naon bedana jeung SMA jeung asad dan bedana sarua tah mah ngan beda ngaran dong sanawiyah eta doang beda da sagit sarua jang derajat mah tetep we ngantren ieu beusi sing hade di lembur-lembur urang aya anu nurun-nurunkeun ilmu-ilmu kawalian tanya mas antrenna di mana heula sabaraha tahun mas antrenna sebab moal diangkat jadi wali lamun teu pinter moal anti jasa hiji alla tusyriku bihi syai'a dua wa bil walidaini ihsana tilu wala taqtulu auladakum min imlaq yakinkan nahnu narzuqukum wa iyyakum wala taqrabul fawahisha ulah sok gadeukeutan bangsa fawahis kabair zina deukeut bae ulah komo zina nginayahan kana cacak-cacak deukeut ulah teu komo zinahna kitu keneh pemabokan kitu keneh perjudian mazhar minha wa ma baton tegasna nu lahir nu ebreh wa ma baton jeung nu samar ari karena Allah mah pasti besin pan aya nu kieu ye jelema teh anu kieu aya anu wani nonton orkes teater lamun eueuh sasaha lamun aya sasaha mampu aya nu kos kitu anu wani aya saha eueuh saha wani bae waduh eta mah geus mempersiapkeun diri ka neraka eta mah jelas ieu mah dideuleuh nya kae anu eueuh teh nya anu eueuh teh oh aya maleng mah emang bener loba nu wau ih lamun aing nadi ditu mah dipandai gelang oh nu aing daek nonton orkes aya di dieu mah mung pan aing dikiki di ustad-ustad ku batur ih ieu ustad aing teh kiai mah jah kudu nonton orkes tapi lamun dipandai gelang aing nyumbang lagu guys pokona mah ya Allah tah eta teh kos kitu neraka keneh sebab nyana berarti ninggalkeun maksiatna lain lillah karena manusia tuh gitu kan nonton TV teh di loba jelema embung mungus kieu bae haram giliran di kamar kieu bae sorang ya tendang sorangan bae di kamar blontek kiai tolol tah jadi ai mazharo mah bener bisa dijaga wa ma batonna nu henteu gitu jadi di loba jelema mah mun ka HP ge haram eueuh jelema bae loba teh kiai nu kos kitu loba teh kiai loba ai bangsa pengusaha mah geus teu kudu kikituan emang geus ngajebur tah mah teh lah emang kiai ai dinu loba jelema aya murid mung tapi sorangan bau tak eta henteu ama baton mazhar berkurang lillah berarti mun kadeuleu ku masyarakat nya ngajaga mun sorangan mah henteu tah eta cilaka tah kos kitu ieu mah wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan nu ebreh nu samar ditinggalkeun ku nyana lantaran sieuna lain ka makhluk lain ka manusia Allah berarti keur lobaan keur sorangan akur bae nu dipake ka sieuna Allah sedangkan Allah mah neulekeun neulekeun gharib Allah mah sugan aya nundutan la takhuduhu sinatu wala nah teu pernah sare Allah teu pernah nundutan acan urang di bos mah bisa lah bos keur nundutannya jelap bae tuh guru keur deuleukeun nya ayo ngarokok bae ngaji los teu masalah teu kadeuleuh cek cenah teh eta mah lain ka Allah kan kos kitu mah ka guru ka bos nah eta mah teu ikhlas kalima wala taqtulun nafsallati haramallahu illa bil haqq ulah rek da bunuh maneh kawak-kawakan sebab baheula di Arab mah teu meunang salah saeutik cekal bunuh kumaha kahayangnya na bae ngaganggu ka nyana bolong
nyawa teh murah baheula mantak instruksi ti Gusti Allah aturan ti Gusti Allah ya nu liba nu jelas terakhir wala taqatulun nafsa ulah rek ngabunuh awak-awakan allati haramallah nu ku Allah diharamkeun illa bilang kecuali hak mangga model kumaha bunuh deui qoat ngaranna atawa murtad nyana kafir ba'dal iman murtad mun di negara Islam ku ari nu murtad bunuh mana deui rajul muhson tak iya ya kudu diranjam jelema zina sabada muhson zina ba'dal muhson aya ge puluh sarua bae masyaallah nyana nikah biasa halal kemudian sanggeusna merasakan nikmat ngarasakeun kitu ngaranna jima hasil halal kuari zina jeung nu sejen tak eta teh wajib dirajam paehan eta mah hak masalah tah menukos kitu ya na inu limadzalikum wasaqum bihi la'allakum taqilun zalikum tayyinu lima tadi nunggus diceritakeun wasakum eta Allah marentah ka aranjeun kabeh la'allakum taqilun supaya aranjeun kabeh berpikir awas nu lima ieu alla tusiku bihi syai'a nomor kedua wabil walidaini ihsana nomor katilu wala taqatulu auladakum min imlaq nomor kaopat wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan nomor kalima wala taqatulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq nah ieulah nu kudu diperhatikeun bener-bener lantaran ieu nu keur kumalandang di Mekah saat eta nu dilaksanakeun ku kaum-kaum kufar la'allakum taqilun coba berpikir nu lima jelas nu opat ieu mah nu make perjalanan khofi mana alla tusyriku bihi syai'a saat eta orang-orang kafir teh ngahinakeun ka indung bapana teu aya aji ka indung bapana instruksi ti Gusti Allah wa bil walidaini ihsan saat eta orang Arab terutama kafir-kafir teh membunuh anakna lantaran sieun susah maka Allah ngainstruksikeun larangan wala taqtulu auladakum min imlaq datangga kuari maneh di kabeh muhun kunaon emang lah usaha can maju ke sararusah deui tinggal tungguan gara paeh bae eta membunuh anak eta kos kitu ngaranna teh sieun susah di kabeh teh haram teh tuh gandeng di urang mah ieu teh jadi naon kitu ngaranna di negara urang teh gitu jadi satu kekuduan KB harus mengikuti aturan KB. Wah, padahal mah di Lampung ablag-ablagan kene, di Kalimantan ablag-ablagan kene, Sulawesi ablag-ablagan kene. Kasieunan. Sehingga rempan besi susah. Ya. Iyalah bertentangan antara aturan negara jeung aturan syara. Urang mah kuari nurut ke aturan negara malah kurang diheueuh padahal cek syara hehe emang sia nu ngarizkian cak Allah nahnu narzuqukum wa iyyahum sia ge nu kasieun nang aing supaya to ge sia ku aing dipaehan harta sia sanu ngadahar tetep bae urang mah cukup dua saja hehe nu hiji gering tinggal hiji deui nu hiji gering mah henteu mabok malulu karasa ku sia santri sabaraha anak nak 15 wah mantap turunan kotok rintik kajian gua punya mantap lah mantap muriang hiji teu ieu santri mah biasa bae muriang hiji teh hiji loba keneh aya 14 keneh sakeuna teh tenang coba diboga anak dua muriang hiji atuh geus ieu stres bapana ge anak can puguh cakarunya na geus stres bagaimana ya iman jeung tauhidna araripis jasa. Sebar anak dua, ikut pemerintah secara di cuma dua dong.
mobil boga imah gedong perusahaan boga anak 2 santri mah digadagang henteu ceuk teh usaha henteu tani henteu anak sabaraha 15 hampangeun ngajawabna teh tenang ya Allah ya kan tilu kaopat lantaran saat eta persinahan pemabokan moli anu luar biasa korupsi instruksi Gusti Allah wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan pembunuhan merajalela saat eta lantaran hukum rimba saha nu gagah eta nu menang percis kos di leuweung bae macan sigala nu jadi raja na mau mana nu gagah nu lemah jadi santapan bila perlu bodoh nah diinstruksikan ku Gusti Allah larangan wala taqtulun nafsal lati haramallahu illa bil haqq zalikum wasaqum bihi la'allakum ta'qilun 5 geus beres 4 anu khafiyah saat eta di Arab teh orang-orang kafir teh urusan yatim maksudna harta yatim diurus tetapi teu didikeun ka yatimna diurus kumanehana hartana jam dirina bahkan lamun kadeuleu yatimna cekas marong ruhai geulis teu meunang dikabaturkeun ku nyana ieu kahirupan baheula di Arab bae jang urusan kamaslahatan yatim geulis kawin ku nyana hartana cokot babagi ku nyana teu dibikeun deui ka yatim nu mantak ieu ku ari instruksi ti Gusti Allah wala taqrabu malal yatim illa billati ya ahsan wala taqrabu larek dadareukeutan aranjeun kabeh kana harta yatim hartina ulah sok sambarangan harta yatim mah cacak-cacak di deketan ge ulah komo lamun di dahar kurang mimbabi aula di deketan ge diuras-urus sing hade kecuali illa billati yasan kecuali melalui pengurusan anu leuwih bagus jang ningkatkeun ka luhuran kamajuan hartana urus tinggalkan maut ieu si budak teh kemudian ieu teh status yatim komo yatim piamat batu mate indung teu bapa keur carita teu bapaan berarti aya indungan doang eta teh kudu diurus berarti hartana mun aya hartana urus usaha kualina aya kakana lah nu ngurus kakana mamang lah nu ngurus mamangna uakna lah nu ngurus terus diurus mana boga kontrakan ya 10 ieu teh kudu boga pikiran kumaha supaya kontrakan ieu ningkat satahun teh jadi 12 atawa jadi 13 tahun selanjutnya diurus illa billati hiya ahsan atawa lah kontrakan mah ieu teh lantaran ieu pabrikna geus teh mararaju bakal bararalik jelema teh karyawan teh kuarang-kuari urang jual bae kuari kontrakan teh 12 pintu sapintuna ieu laku 20 juta kali 12 kuari dipindahkeun ka sawah anu bagus demi jangka maslahatan yatim tak kudu boga pikiran-pikiran kos kitu ieu ulah ieu lain kata yatim dikekehan bae punyana kunaon itu diurus bae ieu geus sabaraha tahun ngurus aya 5 tahun hasilna ka mana loba omong budak politik iya sama lain gitu ya perhitungan kan lah perhitungan gampang bos gitu aja gus kumaha ieu teu kumaha geus diurus bae menang bae 7 tahun mah eta di urusan sawah yatim teh kumaha teu kumaha aja kuari teu kumaha aja diurusan teh diurusan ku batur maksudnya urusan komputer kumaha geus dijual sawahna aja eta kumaha teu kumaha lah tuh sapira yatim geus hentegeun ngomongna isi kada tegera paek tata jelok cenah ieu mah hartaan kiai yatim ge ngan seukur ngadirikeun bangunan jang yatama ditampunglah yatim di dinya kayak sumbangan teh eta kan nu yatim
tengah aja aku manehanana mun menang misalnya teh 10 juta kayak tim kan 3 juta 7 juta kujang nyana iya leuwih tibatan ore koros bantam mageut wala taqrabu malal yatim illa billati ahsan sok pikir rapihan harta yatim teh datang ka iraha hatta yablugha asyudda datang ka yatim boga kekuatan maksudnya kekuatan biayah talima balik selain daripada balik pola pikirna deuleu mampu henteu nya ngurusan eta harta tergantung kumaha yatimna jeung kumaha harta nu diurusna andai kata ieu mah sebuah perusahaan yatimna kakarak balik doang moal mampueun nyekel perusahaan ulah dibikeun ieu yatim teh hartana warung Indomaret atau supermarket ilah mun yatim kuari dibikeun hartana ka yatim moal mampueun lantaran eta mah perlu manajemen sedengkeun budakna keur sakola keneh jadi eta ngamanage moal beres kajen kukumaha ge ulah waka dibikeun lantaran bakal acak-acakan tetep keukeuhan bae ku walina aya perhitungan benu yatim ieu mah ngan sakadar warung biasa lah warung biasa teh artina warung biasa teh warung leutik ieu mah di modalanna ge ngan seukur 20 juta warungna ngan seukur 20 juta jadi lamun dijual si warung jeung warungna ngan 40 jutaan lah eta mah biasa bae kan sakadar warung-warung biasa budak kuari geus siapeun jasa sapira ngawarung model kos kitu dideuleu ku urang mampun teh ieu budak ye umur sia geus sabaraha geus 20 mampun teh dideuleu ku urang kacerdasan dina ngawarung mun kira-kira bakal bisa bikeun mun can bisa tetep ulah tinggal kitu bae iya mangan sakadar sakuak tanah lah aya 500 meter mata ieu nu sia budak yatim nage geus embungeun sakola ti leuletik sok asa pacul bae nama jadi hebat jasa berarti jara teh geus aya link kana macul mulai ti leuletik terus macul datang ka 15 tahun bisa macul datang ka 20 tahun cara-cara pelak cabe dan lain sebagainya bisa da dideuleu ku urang ja mampu ieu budak tani kemudian dideleukeun ku urang sakumaha pelaturan-pelaturan tani bisa ieu tanya mampu teu sia mun ieu tanah kumaneh dicekel langsung secara mutlak geus dituleupas tina kitu bimbingan kakana atawa nu nyekelna mun kira-kira mampu geus bikeun eta lah asyudda tanu mantak diperhitungkeun umur sabaraha atuh kieu layakna umur 25 tahun sampai umur 35 tahun etalah layak untuk diberikan ieu lamun kakarak 15 17 18 ulah waka dibikeun acak-acakan kajen kukumaha ge moal beres sanajan nyana motor ieu motor Rusia ieu tetep kudu talingakeun ku urang sebagai walina deuk ka mana tanya kumaha mun ngojek dan lain sebagainya seru tanya ulah waka dibikeun mutlak lantaran acak-acakan ke bakal kitulah hatta yablugha asyudda nomor kahiji lantaran baheula teu beres mengurusi tentang harta yatim Allah ngainstruksikeun hati-hati dengan harta yatim wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha asyudda kasimpulanana Allah subhanahu wa ta'ala ngainstruksikeun tentang pengurusan yatim harta yatim cekel ku walina kakana misalna mamangna misalna ulah waka didikeun urus sahebat-hebatna jeung serapi-rapina ketika jana geus mampu untuk nyekel kana eta harta kakarak pasrahkeun ka eta yatim urang nyaritakeun yatim di Indonesia mah hese nyaritakeunana datang ka kokot tetengan yatim tetengan kakak euy mah kumaha teh sawah cenah ieu ku kakak kabeh suratna aju kakana ka mana puguh cenah kamari makawi jeung urang Subang aju pindah deui ka Karawang cenah wah asana ieu mah sia mah ieu asana sia mah ya fotokopina mah aya cenah di kula ieu wah asana sia mah paeh mau fotokopi sia geus tadi urusan yatim teh tah jadi baheula di zaman baheula
urang Arab teh kurang ngalingatkeun ka urusan yatim, maka terus bae datang ka kuari ngalir yatim teh ditoler-toler. Hiji, wa auful kaila wal mizana bil qist. Nomor kedua nazat eta teh di zaman Kangjeng Nabi urang Arab terutama kafir-kafir Quraisy teh tentang jual beli anu hubunganana ditaker ditimbang. Nyana boboga takeranana dua, nujang meuli lain nujang ngajual lain. Lamun nujang meuli mah eta teh mun meuli pare teh mah mun meuli korma teh mah takeran kalengna ngendong ka handap. Ngendong ka handap eta jang meuli, tapi ketika ngajual mah ditaekeun handapna ka luhur. Eta baheula urang Arab kos kitu. Baheula urang Arab kos kitu tah. Mun jualan kacang, jualan korma teh orang Quraisy teh boga dua, jang meuli mah kaleng nu ieu, jang ngajual mah kaleng nu ieu. Geus bae kumanehanana ngahaja. Kaleng-kalengna teh mun jang meuli supaya ngendong ka handap, lamun jang ngajual ditaekeun ka luhur. Percis. Eta teh kos orang sepatan baheula. Urang sepatan teh jual kaleng, jual gabah teh kos itu, nu jang meuli ieu kalengna. Anu jang ngajual ieu kalengna. Masyaallah, ngan kuari sepatan nu itu tuh nu kos kitu geus paeh, tinggal kuari anak incuat leuwih parah. Eta kos kitu tah. Sepatan terus dari itu Karawang Kidang nu sok jalan pare mah terus ka ieu. Karawang kumaha? Tuh bau Karawang mah bau. Mimbabi komo tuh Karawang. Emang jualanna di dinya nya nama tah eta kitu keneh timbanganana lamun jang meuli mah make timbangan nu ieu, mun jalalan mah make timbangan nu ieu. Eta baheula timbangan we ge diganti ku nyana. Aya di urang mah henteu aya timbanganana mah ngan etana nu diganti anak timbangan naon ngaranna timbangan. Batuna teh batuna naon ngaranna? Hah? Batuna yang 1 kilo, yang 1/2 kilo, yang 1/4, yang saon, ta etana tah. Eta kan eta anu sok dites eta etana tah. Tah, nyana mah ngahaja, lamun jang meuli mah etana nu ieu, lamun nu jang ngajual mah sok ditambahan handapna. Ditambahan handapna. Ulah seureus aja siapan eta kos kitu. Bisa ada tukang dagang kieu tambahan, plek pekan dinya. Jadi berat. Ieu jangan jual ieu jangan bos kita. Lamun jang meuli, ieu dikerok nya set. Pedagangnya nu sapeuting kieu bang ngerokan naon sak pamajikan. Ieu sabaraha hampang saeutik. Bener. Jadi urang teh pan teu curiga tuh kajana tuh 1 kilo. Deuleu dah, haneut kan? Haneut dikitu-kitu ku jangan haneut. Heuh cek urang deuleu. Duh, haneutnya sakat. Bila perlu sah sia nu nimbang. Haneut atuh ieu na geus beres. Ieu na geus beres ku cenah. Timbang deh di orang 1 kilo kurang sabarapat. Masya Allah. Eta terkenal di Cikupa. Timbangan Cikupa teh terkenal kos gitu timbangan Cikupa. Eta teh gugurna mah di Pasar Kemis. Lu parah mah di Pasar Kemis. Parah ya kan Pasar Kemis parah ya. Tahu geus kos kitu be pedagang mah. Kadanan jana manghani ma almarhum. Manghani ma almarhum teh dagang minyak tanah. Gider ka dieu ka Cilongok. Datang ka hiji jelema neuk meuli-meuli. Naon eta manghani minyak tanah sakna teh. Meuli 5 liter ulah. Sakna ulah 5 liter. Pan ulah 5 liter 1 liter bae. Dek beli loba si ulah aja dagang kos gitu. Batur besi hayangan kumaha. Otak datang ka dinya teh otak. Mun batur hayangan kumaha mah nya diborong kitu pan kula meuli deui ka tu jauh henteu mah 1 liter bae. Paling bisa 2 liter lah sakna. Ibarat diborong bae kabeh komo kabeh mah ulah sakna warung ke belah ditu nu hayang teu marasak belah ditu. Aya nu dagang kos gitu. Malaya udah walau dagang diborong kabeh bila perlu jeung karanjang lalos susah beli aing beli deui ge gampang eta pedagang kuari mah kos kitu teu jadi mangga sabaraha harga satu 1 liter nah kieu nya nyana nyokot topo asupkeun kamu tek
tes ceknya besi lain minyak pakai garetan kurung kan berarti minyak gegerang gitu tes sila besi lain minyak ceknya di tes geus beres topo di tenda wari nya naker rata kadele ratakan gegerang geus besi miring lamun deuk masak geus kamar deui mana wadah lalauna nyana ngangkat besi anu nyeclek jika wadahkeun terus jika wadahkeun letter na jadi kadek biasa tuh mangannya pan ieu geus kabelin aya di dieu geus kabel tuh datang ke usaha cek acan geus nu nyeclek nyokot kapas beres diperet ka dia teuneun kapas tadi sisi tah ieu saleter minyakna asli tah ieu letterna deuleu nya teu geus eueuhan kan geus eueuhan nya geus eueuh nu nyeklek aya anu nempel-nempel di dieu tah geus make kapas diperet ka dia tah eta kapasnya aduh eta dagang model kok kitu pohara jasa ih ceknya rasa tetes gitu cenah kuwaun ka neraka ceknya ya Allah geus eueuh nu dagang kos kitu geus eueuh dagang minyak balik sabaraha 2 liter atuh beli kabeh bae cek tukang urang mah kitu kan beli bae kabeh sakalian nah tuh diborong kabeh kulang geus geunaheun teu ka ditu deui teu mikiran batur siji dina nalika ngajual ge set nyak celak keneh nyokot deui nyak celak keneh nyokot malah mah dicepetkeun set cara tukang jengkol hiji mah hiji dua mah itu nah 50 geus beres dihitung 40 jago tukang jengkol mah main dua nanas heuy 17 eta kemana 18 geus ka dinya kahitung kabeh saja satu kang jengkol sial jasa lumayan tuh bagus kan beres eta lumayan 2 bisaan jasa urang sok naleukeun bae tapi jarana ge hebat dia nyokot dia opat dikadekeun ke 2 jadi eta pahili ta urang heran pahili saya bungkus saya kunya hitung di mah 10 aduh masya Allah sia ieu guru di mana di Kulon cek cenah di Kulon di mana di Menes ngitung ge hese ngitung hitung tukang kenteng kos gitu tukang kenteng hiji 2 lo las lo ese lu lawan 20 geus aya teh pokona hitung bae aja da Gus ya lo wede lo geus kadange ku urang puyang aing lah geus mah dihitung teh aya sabaraha kabeh 100 Masya Allah iya nu mantak baheula ngitung teu beres maka Allah ngainstruksikeun wa auful kaila wal mizana bil qist cobalah kumane sampurnakeun tohonan mun meuli jeung ngajual eta timbanganana jeung takaranana salulus-lulus jeung saadil-adilna nusa bener-benerna urang Arab barita teh aya anu mikiran be urang lamun dagang cara manghaning tadi cara manghani tadi pohara mah teh teu maja capek teh mah dagang kos kitu mah ai eta mah meureun manghani mah dagang nangis lain pikirannya nama pikiran dagang teh ngan sakadar formalitas doang pikiranna mah ka Allah tah mah abeh kadeuleu dagang bae ku masyarakat embung disumbang jalamun manehna teu dagang meureun jelema teh lantaran ibadah sok disumbang geus supaya jelema ulah nyara rumbang geus zahirna nya nama dagang
Jadi dagang teh formalitas doang, tamangan sakadar kadeulina abeh tukang dagang padahal mah hatena ka Allah Subhanahu wa taala. Geus moal aya kuari mah. Geus moal aya isuk-isuk kula liwat ka ditu tuh. Nya ngawarung belah di belah kenca, aya cau di dinya teh, kocapi segala. Baheula ieu balik sekolah, beli cau ye. Mani nya keur dieu nya kana tasbih. Oh aceng aya naon meuli cau sabar teh 10 perak baheula teh 10 meuli aja 5 loba teuing nya kana loba teuing ceng 5 teh mah 5 bae jang di ulah sabar atuh mangan hiji beda 2 cekeun komo mun diborong beli 5 ge ulah emang kunaon kitu mah dibeli kabeh ulah nu di ditu aya nu ngalahirkeun ke mun nanyakeun cau kumaha anakna kalaparan belah ditu aya nu ngalahirkeun mun nanyakeun cau ge kumaha pikiranna nanya mah ka dinya urang mah henteu aduh padet teu batur ieu urang Gusti jauheun jasa pan baheula orok kada cau pan orok teh baheula tuh eta otak letak ka dinya teu maksud panjana batu ente maksud dagang jangan kemaslahatan umat bah malam-malam naik budak geus aku naon cerik bae hayang jauh atuh lain ti tadi cak jana cokot ya cukup ijeun teh dua kanu cerik badi dikeun kanu meuli mah henteu ge tukang es di urang goreng mana duitna cerik sia ka masya cerik boleh diberi duit sia ya tuh cerita kula hayang cerik heula ka masya tuh masya kegilaan cerik kamu hayang ngisi bae sia batur hayang saya dibere ngisi tolol tau jelema baheula tita cerik dibere kara kabeh jadi tukang es mah lamun budak cerik nya seuri bae kolek terus mukung ngagandengan cerita oleh zolim teh tukang es baheula eta jajauheun cara mangani mah kos kitu ya Allah ya Rabbi hese dengan wa auful kaila wal mizan bil qist lantaran Kangjeng Nabi nyaritakeun kade timbangan kade takeran beli jeung ngajual nakerna takerana eta kene rapian takerana eta kene ulah diganti-ganti jeung sing hade nakerna ulah dipaen-paenkeun curugna pan tukang beas teh mainkeun curug bisa jasa kerok teh pan baheula ku kayu ka kerokna teh lamun nu meuli nyana ka kerokna rata tapi lamun yang ngajual ka kerokna gede ka beuting gendong handap ngendong pantapan eta lumayan tah lamun 5 liter sabaraha tuh kekendonganna keur caritan teu ngendong bae teu ngendong rata bisa aja satukang beas mah ieu set sakali liter 2 liter normal kene 5 liter coba deuleu ku ente mulai ke 5 liter set ieu mah tong heutik jelema eta set beta dibarengkeun jeung ieu set atuh pan saleter 10 siki bemun 100 liter lumayan jarago jasan set mantap eueun lalaunan ti lokaya ngaleteran lalaunan set rugi atuh nya rugi set komo mun urang dulak-lik kesempatan emas kene eta baheula teh kos karitu batak wa auful kaila wal mizan bil qist ngarasa hese sahabat teh asariweuh amat Gusti lamun takeran kudu model kos kitu kumaha cara mangahani mah tadi hese cak Gusti Allah Muhammad la nukallifu nafsan illa wus'aha kaulah henteu nitah ka jelema illa usaha kecuali sakamampuannya ai kudu cara manghani mah tadi kitu lalaunan teu
menang anu nyeclek geus beres diantepkeun aya meureun saparapat jam datang ka urang nyeclek haju make kapas teh kudu kitu oh tah dagang kos kitu mah bae sakaleng dua kaleng mah coba lamun sakontainer dagangna be aku kos kitu bae tah batu ulah la nukallifu nafsan illa wus'aha henteu nitah datang ka teh kuat cek anjeun Nabi Gusti Allah teh kuari mah kieu bae timbanganana meuli jeung ngajual eta nomor kahiji nomor kaduana wajar ente nimbang sakumaha adapun engke aya kakurangan aya kaleuyan ente teu nyaho teu masalah asa ulang aja ai teu aja mah masalah misalnya ieu ternyata ngajual rada kurang emang teu maksud ieu mah jasana ku rapih-rapih teh ngeuti nimbang tapi aya kakurangan atau meuli ternyata leuwih eta mah teu maksud sabenerna mah ja timbanganna eta ngajual meuli jeung eta carana kitu keneh kurang jeung leuwih lah aya setik masalah tah kos kitu mah asa ulang aja la nukallifu nafsan illa wus'aha ya Allah jadi andai kata fain akta kasalahan fil kaili dina nakar wal wazin nimbang wallahu ya'lamu sihatan niati eta mah Allah nu nyaho kana kaberesan niatna niatna beres apa henteu ngahaja henteu eta mah sanajan ka urang ngomong teu ngahaja aya tengah aja mah Allah maha uningat tinggal berhadapan we jeung Allah sing kade eta mah nah pada muaqadat alih teu disiksa ta mah teu ngahaja mah dua nomor katilu baheula teh ngomong teu balener ngomong teh teu balener ngomong A jadi B, ngomong B jadi C, ngomong C jadi D, itu baheula gosar itu. Kebenaran sehingga masyarakat teu percaya jasa kepemimpinan Quraisy. Kafir-kafir Quraisy teh ngomongna teh kos kitu, jadi lamun A teu A, lamun B teu B. Jadi lain di mulut, lain di hati, teu pas zahir jeung batin sehingga omonganna teh pinuh ku bohong. Mantap diinstruksikan ku Gusti Allah wa iza qultum fa'dilu di mana anjeun ngaromong boh urusan hukum atawa lain hukum sing bener ngomongna sing lempeng ngomongna fa'dilu cenah ieu mah ngomongna jeung dulur walau kana za qurba nu diomongkeun boh manfaat ka dulur boh madarat ka dulur bejakeun sing lempeng ngomong kos kuari orang si lempeng ngomong sih hade haram bejakeun halal makruh sunah mun jadi kiai sing lempeng omongna ulah eta aju kos kitu teu bisa ngomong cau waduh kredit haram sia nasa geus jelas patul muin geus jelaskeun dina ikhlas waktu geus jelaskeun hiji nu meunang kredit teh di mana-mana cash jeung kredit akur hargana atau kredit tanpa nerima cash eta halal adapun berbeda berarti dua akad atau dua harga riba sia kos kitu teh aya beun datang ge angga ngomong sia haram kiai aya motor bagus sih jangan kiai bae pake bae motor rangon motor mio menang naon teh menang kredit tapi kukulang ke dikreditkeun mah jangan kiai bae oh masalah sih emang rada butuh sakieu teh enggak masalah guys nuhun kudak kredit haram nya jadi dakuran jelas budaya kecuali lamun butuh butuh teh enggak masalah lah sakjana teh aja emang eta Allah ge mau ninga ieu gitu kan kabelah deuna datang deui kiai ieu aya mobil ye tenden mah di mah kiai kula nu oh kiai sebenarnya kredit haram apa halal sih nya bener ini sebenarnya can jelas sakjana teh lah ai butuh amat mah geus halal bae lah kiai terenggesan jadi kiai dah bener bae aja nu ngaji ngaran geus pan geus sia lamun disogok ku pamarentah haram
haram duit pamarentah datang ke sia sogok karena haram sia jadi mui disogok nyogok kayak jadi mui haram sia kababawa ge ke akhirat sia sing ada sia dek jadi PNS sogok haram sia yehe emang kumaha gitu awas sia iya ge kiai kampanye dibere eta kan sogok karena haram betul kiai kulan ieu di kampanye petilu aju ieu mah kiai mah asal datang bae ngadoa lah geus masalah teu bisa ente mah kehadiran kiai mah dibutuhkeun alhamdulillah didele 5 juta Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam hidup P3 hidup si kiai kumaha bego ya kiai tah kabelah dia mah tersogokan gaya kira-kira ngalancarkeun masalah demi kemaslahatan umat eta regesa di kiai kos kiai teu jelas tah eta kiai baheula tokoh kures teh kararitu da dua tak wa idza qultum fa'dilu di mana ngomong mane sing lempeng sing bener